marabbuhu bikalimatin fa'atammahunna. Qala inni ja'iluka lin-nasi imaman. Qala wa min zurriyyati. Qala lan yanalu ahdiz zalimin. Bapak Ibu Sohibul Maqasid, Bapak Roni sareng garwana anu alhamdulillah dina enjing-enjing ieu urang sadayana tiasa tepang, urang tiasa silaturahmi, urang tiasa bermuwajahah, bertatap muka dalam kondisi yang sehat walafiat. Walaupun ibu-ibu sebagian mungkin barusan juga setelah aktivitas pengajian, kemudian hadir lagi pengajian, dan nanti jam 10 ada ngaji lagi, pada duhur ngaji lagi, pada asar ngaji lagi, sampai nanti pada isya ngaji lagi. Salakina teh tara papangih jeung imah. Naon sababna? Heuda tara aya di imah. Tapi mudah-mudahan ibu bapak cing janten amal soleh kanggo urang sadayana. Pada hari ini dan kesempatan kali ini kita akan disuguhkan dengan berbagai lantunan doa-doa yang akan keluar dari mulut-mulut kita sebagai hamba Allah untuk kesolehan Ananda Aditya Raditya Adika Al-Azhar. Budak ayeuna mah beda jeung budak baheula. Ngaranna rada pabeulit. Kapungkur mah ngaran murang kalih teh ararenteng 2 huruf. Ii, uu, oo. 3 huruf iis, uus, ucu. Wah budak ayeuna mah mararengkol ngaran budak teh ayeuna. Tapi da eta teh berdasarkeun ilmu Bu. Margi ilmu namihan, nami burang kalih ge namih. Sakapeung ninina wae poho deui ngaran incu na teh saha. Ngaran budak ngaranna Ezekiel. Gaya. Di Kenya mah Ezekiel teh alus. Nya ari di pameungpeuk mah beda deui. Tapi ku urang teh ditampi we naon sababna? Inilah perkembangan ilmu begitu kan? Kenapa? Karena kalau dulu kemampuan ilmu orang tua kita ngan sakitu merengaran budak teh. Tapi ayeuna mah moal tiasa Bu. Kenapa? Karena disesuaikan. Malahan kalamun aya maran murang kalih ayeuna kos baheula diseungseurikeun. Isi ngaran budak kos baheula. Padahal urang trek diuwihkeun deui ka baheulanya. Tapi ternyata ditertawakan anak-anak sekarang. Atuh tungtungna diganti we ngabubur beureum. Kenapa? Karena inilah perkembangan ilmu yang harus kita terima. Sampai saya kemarin menerangkan nanti di Cina itu katanya sudah ada televisi tanpa ibu membeli televisi. Karena apa? Karena ada HP yang sudah kita tinggal tembak ke tembok itu langsung ada berapa inci yang kita mau. Jadi engke mah moal aya jungrungna TV Bu, langsung dipencet tina HP langsung keluar TV. Itu sudah ada HP-nya seperti itu. Ini perkembangan ilmu. Di TV teh disarakuan engke mah. Ya, moal kawas ayeuna ngaganon naragog TV teh. Engke mah sanes Bu, nararapel dina saku. Sampai seperti itu. Dan hasil riset-riset yang terbaru dengan ilmu yang kita teliti dan kita terima, orang dulu kalau disunat, disepitan, eta teh luar biasa. Tapi ayeuna mah aya nu ku laser. Set langsung teu katingali teu getihan budak ayeuna mah kapungkur mah ngocor getihnya ayeuna mah teu getihan sakapeung kita jadi disunatan jeung teu tungtungna siga teu disunatan jadi we teu nyecep. Nah nugikeun ka kitu bakat tingku moderna. Nah ibu-ibu bapak-bapak, kunci bagi kita semuanya adalah berkumpul manusia adalah untuk saling mendoakan. Walaupun ibu kemarin juga sudah bertemu dengan saya ya, yang pengajian kan wae lah teu nanaon 5 kali papanggih jeung Ustad Ucu menang gelas ya tong bosen naon margina Bu da jalmi mah selalu membutuhkan ilmu yang selalu ingin baru. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, kita akan menjelaskan sedikit salah satu ayat surat Al-Baqarah 124.
Dan kita akan menghubungkan dengan sebuah teori yang sekarang sudah mulai berkembang. Tahun-tahun sebelumnya ada yang disebut dengan auto urin. Bagaimana orang menterapi dengan urinisasi. Orang atau meminum air kencing lalu dia katanya menyembuhkan penyakit. Dan ini rame di mana-mana yang disebut dengan terapi auto urin namanya. Kapungkurnya punya nu gaduh diabetes, lamun gaduh gula katanya tinggi, maka dia harus meminum, katanya ingin cepat turun, dia harus meminum air kencing dia, bangun tidur langsung sebelum melakukan aktivitas apapun. Itu dimasukkan nanti air kencingnya ke gelas lalu diminum, katanya langsung turun gulanya. Sampai seperti itu. Walau alam bisawab, apakah terapi auto urin ini apa ataupun sesuai dengan apa? Dengan konsep Nabi yang mengatakan tidak boleh la tadau biharomin wala binajasatin. Tidak boleh orang berobat dengan najis dan tidak boleh berobat dengan yang haram. Tapi ini berkembang. Kenapa? Karena mereka mengatakan dulu zaman Nabi ada orang yang dia itu terapi dengan urin, dengan air kencing onta. Beda masalahnya onta jeung anta. Gitu hungkul ya teteh. Nah, tetapi yang menjadi persoalan ini berkembang dan diteliti. Cobi simkuring naros Bu. Kira-kira lamun gaduh panyawat ngaleueut cai kahampangan nyalira gugah bobo. Hoyong teu sakitu. Lan? Kumaha lamun ngadamangkeun? Ya. Ini orang ada yang berani seperti itu. Malahan saya ketika umroh pada saat itu, aya ngahaji awe Pak Haji, gugah bobo, usah cenah da di Arab mah cai kahampangan teh cenah beda barokahna kitu. Lalu dia kemudian minum Bu, setiap bangun tidur lalu diminum, katanya kolesterol saya turun, asam urat saya turun. Begitu balik ke Indonesia nararaek deui. Sigana turun teh di ditu, da di ditu mah bungah di momoy. Balik ka dieu rudet deui nararaek deui we. Nah, jadi artinya saya akan kenapa Ustadz hubungkan seperti itu? Karena ternyata auto urin itu yang paling hebat diajarkan oleh Nabi adalah apa? Yaitu dengan cara berkhitan. Yaitu dengan cara bagaimana laki-laki dia itu diberikan satu ajaran tauhid yang sangat kuat. Dengan cara apa? Itu disunatan. Matak sahur Nabi, ya Rasulullah, hari istri disunatan aku mah gampil istri mah, kumaha kawinkeun we engke ge disunatan. Nya, mun istri yang disepitan kawinkeun engke ge disunatan. Tapi kalau laki-laki berbeda. Tetapi pada kesempatan kali ini kita akan urut dulu supaya nanti ujian-ujian yang diberikan kepada Allah dan kepada kita atau oleh Allah kepada Nabi Ibrahim dan oleh Allah kepada kita itu sesuai dengan kadar. Catat ibu bapak, lamun hayang babali rezeki kudu siap diuji Allah sakitu. Sok kusip-ku diterangkeun nya. Kunci-kuncinya seperti kumaha. Kenapa? Inna a'domal jaza ma'a a'domil bala. Kalau Anda ingin mendapatkan rating yang hebat dalam hidup, maka Anda harus diuji dengan hebat. Itulah kuncinya. Bu, lamun hayang urang sukses, kudu diuji heula ku Allah. Dan naik teh kudu ujian, teu pugu-pugu jol SMA weh, ari ujian henteu. Ujian heula ti SD, ujian ti SMP, ujian ke ti SMA. Kenapa? Orang ketika diuji, maka dia kalau lolos maka dia akan naik kelas. Kenapa? Allah menyebutkan dalam Al-Qur'an, dalam hadis qudsi kata Allah, "Inna a'domal jaza ma'a a'domil bala." Sesungguhnya manusia yang hebat adalah orang yang dia semakin besar ujian hidupnya. Kudu siap diuji nu paling berat. Kerek sakieu leungit senal we di masjid geus wah rame sakomplek apal. Batur mah leungit suku tah tingali. Ieu mah senal we hiji bari leungitna ge teu duanana. Nya, tapi wah eta teh meuni rame Bu. Komo mun leungit salaki nya. Mohon kabayang gitu lamun caroge teu uih-uihnya. Makanya sebuah hal yang harus kita pahami. Saya akan terangkan satu poin dan Al-Quran sudah menyebutkan dalam Quran surat Al-Baqarah, wa idibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahunna, kata Allah. Dan ketika Allah menguji Ibrahim, Ibrahimnya didahulukan, Allahnya diakhirkan untuk menunjukkan Allah tidak berkepentingan terhadap manusia mau ibadah dan tidak. Itulah Pak cara Allah mengakhirkan dan mengawalkan kalimat dalam Al-Quran. Sekali deui. Wa idibtala Ibrahima rabbuhu. Rabbuhu jadi akhirkan.
Biasanya dalam bahasa Arab begini, wa idi betala robbuhu Ibrahim. Iya mah robbuhu da kadieu, iya kadieu. Artinya ibu bapak rek soleh teu soleh Allah tidak akan berurusan dengan Anda. Rugi dan untung adalah kita. Itulah cara Allah memberikan sebuah gambaran bahasa kepada kita. Punten Bu. Aya nu tara salat usahana buburialan ayanya. Malahan aya nu sagala salat usahana burial bun selik. Cek urang teh kieu. Nah hasananya ari nu tara salat usahana buburialan, ari nu ieu cenah usahana meniripu. Inilah cara Allah. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu. Artinya apa? Nabi Ibrahim diuji oleh Allah berbagai persoalan hidup yang luar biasa. Sigana bapak ibu lamun urang diuji kawas Nabi Ibrahim duka kuat duka moal. Tetapi bagaimana Allah memberikan presentasi hidup kepada kita sebagai apa? Gambaran tuh tinggal Ibrahim. Beliau sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku bertemu dengan seorang nabi yang dia itu sampai aku menengadahkan tak tahu apa wajahku untuk melihat nabi itu, dan ternyata nabi itu sangat tampan sekali. Dia berada pada langit yang ketiga. Nabi tersebut dijamin oleh Allah surganya. Dan ternyata Nabi tersebut selalu disebut di dalam sholat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shollaita ala ali Ibrahim. Punten Pak, Bu. Teu sadayana Nabi disebat dina sholat. Ngan dua nabi nu disebut dina salat tiap salat jalmi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi kata kuncinya di sana ya. Kata kuncinya di sana. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah kita akan mendapatkan berbagai kehidupan atau ujian kehidupan kita. Tetapi kita harus lolos seperti Nabi Ibrahim. Dalam ayat Al-Quran surat Al-Baqarah 124 Allah menyebut dengan kalimat bikalimatin. Ada berbagai persoalan hidup yang menimpa Nabi Ibrahim dan beliau lolos. Yang pertama Pak, Imam Al-Marogi dan Ibnu Katsir menyebutkan ujian Nabi Ibrahim yang pertama adalah apa? Allah Subhanahu wa taala menguji kepada Nabi Ibrahim pada saat beliau punya istri Siti Sarah, lalu kemudian lama dengan usia yang sangat tua dia tidak dikaruniai oleh seorang anak pun. Pada waktu itu belum ada Allah belum karunia anak kepada Nabi Ibrahim, diuji. Bu, aya jami Pak rumah tangga ku Allah teu acan dipasihan. Eta teh ujian ti Allah. Tah Nabi Ibrahim ge tinggal. Akhirnya apa? Ujian berat menimpa kepada Ibrahim. Siti Sarah kemudian dia berdialog dengan Nabi Ibrahim. Ya abati, wahai suamiku. Nah, ini bahasa dialog istri yang luar biasa menurut saya. Kenapa? Karena tidak ada istri yang paling dia itu ditakutkan katanya nanti pada kiamat kecuali ada dua istri Nabi Ibrahim, yaitu Sarah dan Siti Hajar. Ingat. Jadi simkuring sok nyebatkeun kieu. Lamun hoyong ningali rumah tangga nu hebat moal teu dua Pak. Hiji Nabi Muhammad, dua Nabi Ibrahim. Keluargana hebat eta. Sakitu we. Naon margina tiap salat disebat ku Allah. Ku urang unggal salat Allahumma sholli teh anu tadi. Akhirnya apa? Siti Sarah ngobrol dengan Nabi Ibrahim. Ya abati, wahai suamiku, aku tidak mau engkau nanti menghadap Allah tapi tidak ada keturunan yang akan melanjutkan kenabianmu. Tetapi pada saat ini aku tidak ataupun oleh Allah diuji, tidak ada calon anak darimu. Ini mulai Pak, dialog yang sangat hebat. Kemudian Nabi Ibrahim bertanya, apa yang kau inginkan wahai Sarah dariku? Karena aku pun tidak bisa memaksa engkau punya anak. Apa Bu? Kemudian Siti Sarah mengatakan, aku izinkan engkau menikah dengan perempuan lain. Ngahuleng Nabi Ibrahim. Cobi Pak tinggal. Nabi Ibrahim ngahuleng. Ditawisan ku Siti Sarah, aku izinkan engkau menikah dengan perempuan lain agar nanti dari perempuan itu engkau memiliki keturunan yang akan melanjutkan kenabianmu. Kira-kira ibu lamun nawisan ka bapak ngahulang moal. Lat? Mola bora ngahulang ngagajelang. Ya. Nabi Ibrahim ngahulang sampai dia itu merenung beberapa saat dan dia bertanya kepada Allah, "Ya Rabbuna, wahai Tuhanku," katanya, "apakah keputusan istriku mengizinkan aku menikahi itu? Engkau ridho terhadap keputusan ini?" Inilah Pak. Jadi ibu bapak lamun diuji ku Allah, laporanna tong ka jelema ka Allah, ngarah engke aya solusina ti Allah.
Ya Allah ya teh leres pun bojo teh cenah dipikarido teh abdi teh cenah nikah deui. Kena ibunya dah kudu diterangkeun nya pan ieu teh geunakeun ujian. Tong waka maralongna teh pararubuh. Ya, akhirnya apa? Nabi Ibrahim kemudian Nabi Ibrahim hebat, Pak. Lalu dia bertanya kepada Sarah, "Ya Sarah, perlihatkan kepadaku siapa perempuan yang kau maksud? Adakah perempuan yang lebih baik darimu?" Nah, itu pertanyaannya. Cing cenah kira-kira rek ngijinan kawin teh aya teu cenah istri nu leuwih sae tibatan anjeun. Kata Nabi Ibrahim, "Wa anti jamilah, engkau perempuan yang paling cantik dan tidak ada yang lainnya." Yang kedua, "Wa anti solihah, engkau perempuan yang paling soleh yang aku temui." "Wa anti soberiyah, dan engkau adalah perempuan yang paling sabar yang aku temui." Aya nu leuwih ti kitu teu cenah. Ngahulang, Bu. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim meminta yang lebih baik dari yang sudah ada. Bukan meminta yang lebih buruk dari yang sudah ada. Oke, tong waka diapalkeun heula. Bisi suku ibu teh, "Pak, lamun diijinan ge kudu leuwih alus tibatan mama." Bisi kitu. Nya. Lamun bapak rek kawin deui kudu leuwih glowing tibatan mama. Bisi ku ibu teh kenapa tidak bukan sedang bersyarat. Hebat, kata Siti atau kata Siti Sarah. "Aku sudah mempersiapkan perempuan buat kau tikahi yang mudah-mudahan ini lebih baik dari aku." Siapa perempuan itu? Perempuan itu adalah orang dan wanita yang selalu menjaga diriku, yaitu hada ajrun laki. Inilah hadiah buatmu. Maka digabung kalimatnya jadi hajar. Hajar itu bukan batu, Pak. Tapi dari kalimat hadihi ajrun lak. Ini adalah hadiah dari Namrud untuk Siti Sarah, karena Siti Sarah tidak bisa disentuh oleh Raja Namrud. Beliau tidak pernah disentuh. Kenapa? Karena badan Siti Sarah ataupun dijaga oleh Allah. Pada akhirnya diberikan hadiah, dan hadiahnya adalah Siti Hajar. Nang diurang dongengna Siti Hajar teh hideung. Henteu, Siti Hajar teh geulis. Ngan disebutna Hajar teh nulisna sanes ku ha alif, ha ageng. Eta teh tina kalimat hadihi ajrun. Ini hadiah buatmu, perempuan yang dipilih oleh Allah. Kan ustad nerangkeun Nabi Ibrahim mah bojona teh nu hiji hideung nu hiji bersih. Tungtungna kapikir we kitu. Jadi mun rek kawin teh kudu nu hideung nu kaduana. Lain kitu, Bu. Akhirnya apa? Nabi Ibrahim kemudian meminta kepada Allah, "Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, apakah aku harus menikahi Hajar, pilihan dari istriku?" Ini, Pak. Luar biasa Nabi Ibrahim laporan we ka Allah. Ketingganya dina Quran surat Muhammad ayat 7. "Intan surullah yan surukum wa yusabbit aqdamakum." Lamun sagala laporan dina masalah ka Allah beres ku Allah ditulungan. Sakitu ya, Pak. Anu teu laporan ka Allah mah rudet, Bu, meresanana. Sok bisi teu percanten. Sangakeun ka ulah ka Allah ngarah teu rudet. Nya. Langsung ngadoa ka Allah, "Ya Allah, ieu teh senepang saena." Apa jawaban Allah? "Ya Ibrahim, anki hajaron fa innaha tuftahu abwabu rizki." Tikah ku anjeun Hajar, karena dengan Hajar akan membuka pintu rizki. Nah, hiji eta. Ujian yang paling berat yang pertama adalah apa? Allah menguji Nabi Ibrahim tidak punya anak, lalu diizinkan untuk menikah perempuan supaya ada keturunan, dan ujian itu lolos, dan akhirnya dialog yang sangat hebat. Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Hajar, kemudian wahamalatha, kemudian Nabi atau Siti Hajar hamil. Mulai dia ujian kedua. Asyik tinggal. Itu nuju nyaritakeun ujian. Mulai ujian kedua. Kabayang ku ibu bojo dihijikeun, dan Nabi Ibrahim mah dihijikeun bojona. Teu dipisahkeun, Pak. Sabumi eta teh. Nang beda kamar. Wah, kabayang ayeuna. Ya. Moal teu ruda anu sigana bubuah panto beak sigana. Nabi Ibrahim dihijikeun. Kemudian hamil, dan mulailah terjadi perubahan yang sangat luar biasa. Lahirlah Ismail. Kenapa disebut Ismail? Isma itu artinya mendengar. Il itu artinya Tuhan. Tuhan mendengar doaku. Karena Nabi Ibrahim selalu berdoa, "Rabbi habli minas sholihin." Bobot Siti Hajar bro unggal dinten, Bu, Nabi Ibrahim ngais murang kalihna Ismail di kieu tah.
diongklet. Lamun nuju diongklet teh katinggal ku Siti Sarah jol diecageut. Diecageut. Siti Sarah teh melong we kieu nolo dina kaca saeutik teh nya. Karunya aya we Nabi Ibrahim teh melong bener. Hajar teh Ciramai Siti Sarah teh Ciramai da ningali naon oh geuningan budak teh ti ditu ayana. Nahasna teh ti kaula. Nah hari ti Hajar kerek kawin jual boga budak. Akhirnya setiap Siti Sarah ataupun Siti Hajar bu, setiap Nabi Ibrahim menggendong Ismail selalu diecageun. Dina hadis riwayat Ibu Bukhari, lamun budak nuju diais nuju tenang omatong diecageun. Malah dina hadis Bukhari, lamun murang kalih nuju kahampangan teu kenging diecageun. Sabab eta teh bakal mutuskeun hate budak jeung nu ngaisna. Tinggal Pak nuju kieu budak teh jolwer we tong diecageun teh kudu tamat non margina margi kahampangan mah lamun ku urang diecageun eta teh misahkeun hate tamatkeun nang urang teu kuat teu sabar asana ngompol wae ada tuh mana ge ngompol budak mun bapana keur dilahun terus ngompol beda. Tah eta mah emang teu aya hadisna. Ari budak mah aya hadisna. Sampai nanti Bu, air kencing yang nanti menyirami tubuh orang tuanya, maka itu akan mengkiparati dosa-dosanya. Ieu teh teu enteng. Urang mah budak keur kahampangan, geuwat. Dina sopa keur gagajelengan murang kali kahampangan, geuwat dicarek antep. Kenapa? Karena air kencing kalau sudah keluar tidak bisa berhenti. Dan itu yang diputuskan adalah hatinya. Makanya ketika ada Arab gunung yang masuk masjid lalu dia kencing, lalu dihardik oleh para sahabat, kata Rasulullah, dah katanya, biarkan dia. Kenapa? Karena kalau engkau nanti mengusir dia, maka air kencing tidak akan berhenti, engkau bakal ucat-acret sa masjid. Mersihanana jadi capek, tapi lamun didinya membersihana sakitu. Punten, Bapak Ibu, setiap air kencing yang keluar dari anak, lalu engkau bersihkan, maka mengkiparati dosa orang tuanya. Maknya teu kabita nu kitu. Ngan urang we teu sabar. Nya. Muhun. Tah ti mimiti ayeuna. Senang ngarompol budak, bersihan. Nah, da hese ngampura dosa teh atuh. Nya. Nya model dina keterangan kan kalau apa sua atau istri yang dipegang jarinya oleh suami maka itu akan turun katanya dosa-dosana jari suami dan istrinya. Meniraos gitu eta hadis. Ini gampil gitu nuju ditaliti kumurang kali santri hadisna Pak sugan we soheh nya lamun soheh raos eta Bu boga dosa cepeng nya ramos sabojo beres kala luar taina dosa deui cepeng deui kitu engkena teh tapi saya bukan itunya Bu tapi apa ini energi yang sangat kuat dari Allah. Lalu apa Nabi Ibrahim diecageun dalam ilmu jiwa nanti saya belum menerangkan ke arah sana ya. Anak menangis saja itu kalau didiamkan oleh kita itu akan terjadi 6 gangguan di anak. Mun murang kali nuju nangis, kurang piwaran cempek tong ceurik eta teh budak bakal aya gedep gangguan jiwa. Dan saya tidak akan terangkan ini di sini karena beda bahasanya. Khusus kayak urang rangkeun anu ceurik. Nya. Apa Ibu? Dan itu Pak terjadi. Nabi Ibrahim melihat Nabi atau Ismail diecageun, katingali deui, diecageun, katingali deui. Akhirnya Siti Sarah kemudian memanggil Ibrahim, "Ya abati, ka dieu." Kenapa? Aku melihat engkau tidak nyaman. Ketika engkau menggendong lalu aku melihat padahal aku tidak apa-apa hanya mendoakan Ismail, mudah-mudahan dia jadi nabi katanya. Akhirnya kumaha atuh cenah Hajar Sarah? Bagaimana kalau seandainya di antara kita ada yang keluar dari rumah ini. Ujian kedua itu. Nah, ini yang disebut dengan wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Kalimatin yang kedua adalah apa? Nabi Ibrahim diuji untuk memisahkan dua istrinya yang tadinya satu rumah. Kemudian Nabi Ibrahim bertanya, siapa yang akan keluar dari rumah ini? Kalau seandainya kecemburuan ini meningkat. Lalu kemudian Nabi Ibrahim disuruh memilih oleh Sarah. Sok, badai abdi, badai hajar. Ibrahim kembali meminta kepada Allah, Pak. Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, putuskan buat aku siapa perempuan atau dua istriku yang aku akan bawa keluar. Akhirnya kata Allah, bawa keluar Hajar. Fa innaha tubtahu abwabul barokah. Dua tinggal. Pak,
Numbukakeun rezeki hiji tadi, dua numbukakeun barokah, dua bawa hajar katanya. Engkau biarkan Siti Sarah di sana. Lalu kemudian dibiarkan Siti Sarah di rumah, lalu dibawa hajar, Bu. Sabab hajar dibuka bakal mukakeun panto barokah. Canak we Siti Hajar. Di Syam dugikeun ke Arab Saudi 900 kilo, Bu. Dituntun Siti Hajar mung nyanak cai lamun ukuran ayeuna sakieu. Kabayang ku Ibu, harita daya cai Pak dipasihan mung sakieu hanya untuk minum Ismail. Dituntun hayu cenah wayahna anjeun kudu misah ti dieu. Naon sababna? Sabab parentah Allah cenah nguji ka kaula moal bisa ngahiji bae bareng. Naon sababna? Tuh katinggal cenah ada beban psikologis terhadap anak kita dan terhadap keluarga kita. Akhirnya betul, Bu, begitu Hajar dibawa, Siti Hasarah bobot. Hamil itu. Siti Sarah. Engke ti Siti Sarah janten Ishak. Kadituna jadi Bani Israil. Ti dieu engke janten Rasulullah. Tah eta matak Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barok atau kama sholaita ala ali Ibro. Tah tidinya ngawitanan. Canak Siti Hajar, Bu. Plak biwadin goeri zar'in wala syai'un. Ternyata Siti Sarah atau Siti Hajar disimpan di satu lembah yang tidak ada manusia, tidak ada orang, tidak ada pohon, manuk geeueuh nu ngulampreng kadinya. Disimpan di dinya ngakuleng Siti Hajar. Ujian ketiga mulai. Apa? Siti Hajar ditempatkan pada tempat yang tidak ada apa-apanya. Kabayang Bu ayeuna Pak. Siti Hajar cici ngecalik. Nabi Ibrahim cengkat mapah 7 lengkah hiji 2 3 4 5 genep 7 dicalukan ku Siti Hajar. Ya abati atadhabu, apakah engkau akan pergi dari tempat ini meninggalkan kami berdua di tempat yang tidak ada apa-apa, wala syai'un wala insun katanya. Nabi Ibrahim ngalieu karena ka Siti Hajar ngalieu remai cisoca wayahna kudu diteundeun di dieu. Tapi Siti Hajar hebat, dia bertanya, amarakallahu bihada, apakah ini perintah Allah kepadamu untuk menyimpan saya di tempat ini? Kemudian Nabi Ibrahim menjawab, na'am amaroni Allahu bihada, betul aku diperintahkan oleh Allah untuk menyimpan kamu di tempat ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, hebat jawaban Ibrahim begitu. Apa jawaban Ismail atau Siti Hajar? Siti Hajar menjawab begini, kalau ini betul perintah Allah, nasaroni Allahu bihada, Allah yakin menolong kami di tempat ini. Beres. Ujian katilu, cobian caroge, canak bojo kaleuweung kaluhur. Tenden di kebon, cobaan heula. Kengges di kebon, mah wayahna bapak diuji cenah. Nyimpen mamah di kebon ieu, ceuk sapa majikanna, "Jung, paheula-heula tepi we ka imah." Bojo disimpan di kebun binatang. Urang can tepi geus ngojek grabunya, tepi ka imah. Wah, da berat atuh Pak. Tong bujeng-bujeng disimpan kitu, Bu. Punten Pak, jacakan bojo urang wae telat wae ka bumi. Itu sudah banyak pikiran-pikiran yang luar biasa. Kenapa? Ini ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Dan apa yang terjadi? Fa innaha tubtabu abwabul khair, akan membuka pintu-pintu kebaikan. Nah, ceritana Bu, diurut ku sim kuring, dugikeun ka engke wangsul ti dieu ku ibu bisi teu percanten, jadi rezeki sadayana sok patinggal. Akhirnya apa? Ismail disimpan di sana dengan Siti Hajar. Lalu si air yang dibawa itu Nabi Ibrahim angkat we teh. Loh, saya Pak disimpan duaan we. Kabayang teh Pak. Dugikeun ka ayeuna, tapi ayeuna tempat ayeuna eta jadi caang ayeuna tinggal. Lamun ibu bapak ka Mekah, caang 24 jam, tidak pernah berhenti dia. Kenapa? Teu aya kacaritakeun di Arab aliran, Pak. Dugikeun ka ayeuna. Padahal dulu ketika ditempati oleh Siti Hajar, itu ada tempat yang sangat gelap. Seep cai. Nabi Ibrahim atau Siti Hajar, budak ceuri. Nah, ngawitan urang kali ceuri. Aya senak budak geus beakeun cai. Akhirnya Nabi Ismail atau Siti Hajar dia pergi ke Sopa Marwa. Ujian yang keempat. Apa? Awas Bu. Allah nguji mun budak jeung rezeki nu asup kana murang kali. Akhirnya apa? Ujian yang selanjutnya Allah menguji dengan cara seperti itu.
Nabi ataupun Siti Hajar bulak-balik sopa marwa sopa marwa sopa marwa denger budak kadangu di ditu ari pek teh cai kaluarna teh tina dampa sampean murang kali. Bapak Ibu simkuring tiasa nyimpulkeun kieu. Allah menyuruh kita dulu usaha. Sebetulnya rezekinya ada di depan kita. Begitu aja. Kartos usaha hungkul da rezeki mah payuneun urang. Ngan urang ku Allah teh dibere heula nangesan. Padahal mah dipayuneun Ibu. Payuneun Pak, tapi ku Allah diuji heula sapertos kitu. Begitu sudah sopa marwa, akhirnya keluar air. Sampai saat ini air jam-jam tidak pernah berhenti diminum oleh orang-orang dan tidak pernah habis. Hadirin yang dimuliakan Allah, itulah ujian. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim yang pertama. Beres Bu? Pak, siap urang? Nggak? Siap? Diuji ku Allah? Saya tanya, dupi caroge milik saha? Lan? Allah. Pak, bojo milik saha Pak? Tarik, tinggal. Bojo milik saha? Allah, tarik. Caroge milik saha? Allah. Ini si ganu lebar. Saya tidak akan menerangkan yang itunya. Hiji waktos bilih caroge atau bojo mayunan urang bade kumaha. Lamun ngadenge salaki batur maot eta teh entong kieu Pak cenanya meni tu kadenge di salaki batur maot deui nari bapak aya wae kitu. Atuh kan bae Bu engke ge bakal ngagilir atuh ngan urang nawe siga anu moal ngagilir ka urang siga batur wae we nu mararaot teh model aya murang kali ngantunkeun asna nya alhamdulillah budak urang mah ni bararadag cenah budak batur mah cenah 3 bulan geus maraot 3 bulan geus 4 bulan maraot di urang mah cenah eta teh ngagilir tapi kita tidak tahu siapa yang akan lebih dulu. Ajaran yang pertama wa idzibtala Ibrahim bikalimatin kata Allah adalah apa? Semua apa yang kita miliki itu bukan milik kita, tetapi itu adalah titipan Allah. Allah sengaja menguji itu. Ngarah naon? Ngarah urang babari ngalepaskeunana. Tah eta. Lamun ibu berat, Pak berat ngalepaskeunana. Tingali tukang parkir, dititipan mobil sakitu loba, cokotan hiji-hiji, protes teu. Henteu jaga gue malah atoh. Naon sababna? Sabab isuk aya bakal mobil baru. Besok akan ada mobil yang bertambah. Kenapa? Karena dia tidak merasa memiliki. Itu yang sedang diputus oleh Allah. Sekali lagi, jangan merasa memiliki apa yang Allah titipkan kepada kita. Karena ujian yang terberat adalah apa? Allah akan kembali ambil titipan itu. Itu aja. Kartos. Beres Pak? Simkuring gak yakin Bu? Kali-kali ngobrol ko Siti Aisyah jeung Rasul. Kumaha ngobrol? Sok ngobrol atuh bab. Pak, mah lamun mamah mau tipayun, ku bapak rek diurus. Engke lamun bapak tipengker, mamah ge diurus ku bapak. Ngobrol gitu. Sok sakali deui. Telat seuri. Mah, lamun mamah mau tipayun, ku bapak diurusna. Ke lamun bapak tipengker. Mamah ge diurus ku bapak. Cek pamajikanna teh, enak aja lu. Tapi Bu, Rasul mah sok ngobrol bab kitu, lain haben we ngobrolkeun kade cenanya. Kontrakan nu ditu tong dijual. Tanah nu ditu tong dijual. Kadesna itu ditu tanah eta non Bu cenah ieu non eta ruko di ditu tong dijual. Pamajikanna teh, moal Pak, nahan tong dijarual, da lain nu bapak atuh cenah. Ngobrol teh eta we gitu kan. Saya juga Bu mencoba ngobrol dengan istri ka eta. Nya bener diuji ku Allah. Mah mun engke papa sing teh ti tukang maot. Ku bapak insyaallah di salatan ku Pak, dibahkan ku Pak, dieu Pak tong nyarita kitu. Berarti naon? Bapak geus aya pikiran lain. Duh kitu Pak. Lain ieu mah keur nyontohan Nabi mun ngobrol jeung bojona kitu. Sakapeung mah urang ge kudu diajar ngobrol jeung keluarga ge. Tapi itulah ujian yang pertama. Pertama adalah apa? Allah ingin memutus kita bahwa apa yang Allah titipkan bukan milik kita. Suatu saat akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka lepaskan dari sekarang. Sebelum Allah yang mencabut dan memaksa apa yang Allah titipkan kepada kita. Tong dipaksa ku Allah.
Kamari sim kuring nerangkeun kieu. Kata Rasulullah, apabila ada makanan, maka jangan kau sisakan. Karena ada kemungkinan sisa itu untuk setan. Tah Nabi ngajarkeun ka urang, tong loba disesa-sesa, bisi eta teh di dahar setan. Lamun sakirana teu dituang ku urang, bikeun ka batur, ngarah jadi naon? Ngarah jadi sodako. Eta kuncina. Ieu mah hapeunna dihaneutkeun. Pikeun haneutkeun bikeun ka batur, ke heula enjing di imam ku mama, haneutkeun deui, geus hideung pae ka mana? Moal aya geus hideung atuh. Tapi dajal minta terus we gitu. Kenapa? Karena itu ujian yang kedua, yang besar sekali di keluarga. Yang kedua adalah apa? Ujian yang kedua. Ketika Nabi Ibrahim ketemu dengan Ismail, lalu Nabi Ibrahim bermimpi. Ya abati ini arofil manam. Ternyata bapak tadi malam menemege penak jeung ngimpen 3 kali Nabi Ibrahim bermimpi untuk menyembelih Ismail. Dipencit, artinya kudu dipencit. Ujian yang lebih berat lagi Nabi Ibrahim kepada Ismail. Dia dititipkan anak sebagai penerusnya. Pak, teu acan aya turunan, Bu, ti Nabi Ismail. Nah aku Allah pi orang dipencit. Akhirnya Nabi Ibrahim mengatakan seperti ini. Silahkan, Pap'al maktukmar satajiduni minasyabirin. Akhirnya Nabi Ibrahim nuju ngagoler dina pangkonan Ibrahim atau Ismail ngagoler dina pangkonan Ibrahim bade dipencit saur Allah gentos. Maaf Pak. Nabi Ibrahim bukan disuruh untuk membunuh Ismail, tapi Nabi Ibrahim disuruh oleh Allah untuk menyempurnakan tugas sebagai nabi. Nah, ya we ngadeg, urang mah kerek dipencit saeutik eta ge budak. Neme tinggal kulupna hungkul. Nabi Ibrahim mah tinggal ibu Ismail bade dipencit, budak urang mah neme ge sageung kieu. Di kitu saeutik muni alah eta teh siga naik aya naon. Sakapeung mah urang teh dordar jeung budak hayang disunatan teh. Lo komo lamun cek alo teh tiap budak hayang soleh pencitan sok da kumaha. Ieu mah neme ge dicanak sakedik tapi ujiannya luar biasa. Akhirnya kata Allah, aku ingin menguji tingkat kenabianmu, dan akhirnya Nabi Ismail lolos. Pada waktu itu Nabi Ismail diganti oleh Kapik. Nabi Ismail mah aya we digentos ku doma. Mata lamun ekah aya doma, lamun hitanan aya tasyakur. Allah mengatur gitu. Ibu bapak urang terangkeun wangsulkeun hiji-hiji nya ieu supados engal. Aos kudu gancang ngajina keur corona kieu. Yang pertama, sampai saat ini tidak ada rezeki yang terhenti Pak dari ujian itu. Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Hajar. Rezekinya terus nyambung dugikeun ka ayeuna. Dugikeun ka ayeuna Arab Saudi teu liren jamin sumping. Cuman kemarin saja 10.000 orang yang datang. Setelah itu insya Allah akan jutaan manusia datang kembali ke sana. Ieu anu saur sim kuring tadi di awal, lamun urang diuji lolos rezekina bakal buburialan. Kartos. Kudu siap diuji ku Allah, ngarah digampilkeun rezeki ku Allah. Tinggal ayeuna jalmi Pak. Sabarabu bade mayar ka ditu. Ditebak dibayar. Dan tidak pernah berhenti manusia 24 jam untuk menginjakan kaki di sana. Ini artinya jalma lamun dos diuji ku Allah, rezekina moal liren sakitu. Yang kedua, apa? Dugikeun ka ayeuna kurban Pak. Triliunan Bu. Eta teh ujian. Nabi Ismail digolerkeun janten kurban, dugikeun ka ayeuna artos sungkul. Tinggal bandar sapi bala leunghar kamari, tinggal ayeuna but bandar kulit bala leunghar, tukang dorok-dok para rayu. Di mana? Tinu kurban. Eta teh ujian Nabi Ibrahim ka Ismail. Sabab setiap diuji eta teh ku Allah digentos rezeki. Kan urang we ieu teh nu kesel irahasna. Ke heula diuji heula, ke ku Allah digampilkeun. Ibu, bapak, Nabi Ibrahim dihitan, Nabi Ismail dihitan. Sampai saat ini ada orang yang dia itu mau dihitan, itu harus bayar. Dokter-dokter seluruh dunia itu ternyata tidak pernah berhenti untuk menghitan. Jadi pidiwiteun deui, rezeki terus mengalir. Itulah yang disebut dengan fa'atamma kunna. Allah akan menguji kita, maka kita harus selesaikan karena akan dibuka pintu rezeki.
Hadirin ihwatul iman rahimakumullah, urang simpulkeun aya 3 anu bakal muka pantau rezeki kanggo urang. Hiji, bojo nu soleh. Bojo soleh pintu rezeki Pak. Matak bucing saroleh Bu, naon? Pantau rezeki eta teh. Balabari ngalalocor ngagewor rezekina. Sok. Tapi lamun bojo anu rudet, marangpat. Marangpat atuh. Anu tadina piuntungeun jadi teu jadi. Naon? Heuda ieu kapangpat tinggal ku soleh mah tinggal Siti Hajar, Siti Sarah. Ngagurulung tinggal ibu dugikeun ka ayeuna teu liren-liren. Matak sim kuring mah omat ibunya cing saroleh. Cing soleh teh kumaha? Ibu teh cing yakin aya takdir Allah bakal mayunan urang sakitu we. Ya, nah bapak nu ti payun ngantunkeun, nah ibu nu ti payun kan eta teh takdir urang sadayana. Tapi urang kudu siap. Ibu cing soleh ngaji unggal minggu, maknya atuh teh aya perubahan kana pribadi urang. Saya yakin kalau ibu langsung ningkat amal solehna, toh tinggal caroge ngagolowong Bu rezekina. Siapnya? Siap? Ya sok. Ngarah gampil. Kamari simkuring wangi ngaos, wangsul ngaos, maca buku Pak. Aya hiji buku saya. Ada seorang laki-laki, dia punya istri. Dia sudah sakit hampir puluhan tahun. Penyakitnya adalah kanker prostat. Itu katanya stadiumnya sudah 4. Ternyata dicek itu dalam jangka waktu 1 tahun atau 8 bulan ke belakang, itu ternyata kankernya hilang semuanya. Apa Bu? Ternyata semakin suaminya repot, istrinya semakin soleh menemani dirinya. Itu luar biasa. Kesolehan istri menemani suami yang sakit itu ternyata jadi peluang. Dan suaminya sekarang diundang kemana-mana untuk seminar bagaimana cara mengobati prostat. Dan ternyata katanya obat prostat adalah istrinya yang selalu berada di pinggirnya untuk selalu mendoakan dirinya. Itulah hebat, itu hasil penemuan. Jadi lamun caroge prostat dagoan iku ibu gigireun. Tong ka mana? Sabab lamun ibu ngencat eta lamun ibu ngencar eta teh jadi namahan prostatna. Tungtungna jadi mengpet sagala banyak. Mengpet rezeki, mengpet eta. Tah eta geuningan. Ini artinya apa? Kesolehan istri akan membuka pintu rezeki bagi kita. Kemudian yang kedua. Yang akan membuka pintu rezeki adalah apa? Yang kedua adalah al auladuhu mabruron, murang kalih nu mabrur. Tuh Nabi Ismail, goler, ridho, satajiduni minasobirin, ku Allah dibuka, dugikeun ka ayeuna teu liren, jalmi, rezekina ngocor, budak nu soleh rezeki kanggo urang. Tah, Pak Roni, Ibu Roni, mudah-mudahannya si Ade cing janten pantau rezeki, mudah-mudahan cing soleh. Nih mun soleh budak nih ngoplong kana hate, biaya sakola ge murah budak soleh. Tapi mun budak teh soleh biaya sakola tini asa mahal. Nu mahalna teh lain duitna Bu, rudetna kana otak. Tapi begitu soleh ini asa ngaralemplong teh ka dieu. Inilah kunci yang kedua. Pak, sok Bu itu bangun ya. Anak yang mabrur itu kunci pintu rezeki itu. Insyaallah kusa doakeun sadayana aja. Murang kalina cing sarolehnya, cing malabrur. Mudah-mudahan mukakeun pantau rezeki ka urang sadayana. Mata kamari kusim kuring diterangkeun, lamun murang kali aya masalah kolot anu kudu pangheula na respek ulah diantepkeun. Naon sababna? Karena anak yang bermasalah 40% akan berubah karakter dari yang jelek menjadi baik apabila orang tuanya lebih dulu dia itu membangun karakternya lebih bagus. Itu nu kamari teh dusibu diterangkeun. Aya budak menang narkoba Bu, nuju di kos-kosan, 2 kelas 2 SMP, 2 nana beunang. Tewak ku aparat. Bujang budak coos sareurik narkoba 2 nana. Kesusim kuning teh panggil Pak orang tuanya. Nah Ustadz bet kak sepuna sok ge tingali. Akhirnya datang orang tuanya. Yang satu langsung memarahi anaknya Bu. Sia disakolakeun teh cenah ngadon kieu ngerakeun bapak. Moal cenah, moal ulah datang di kaimah cenah ngerakeun bapak. Biaya geus beak sabaraha. Anaknya yang ini Bu lempar atau melempar sendal ke bapaknya. Dilempar dan dia lari. Nu hiji deui budakna digabruk ku bapana ku jeung ku indungna diciuman. Ade hampura bapaknya bisi bapak teh cenah teu merhatikeun dugikeun ka ade kieu si murang kalih nangis ngagabruk ibu ramana tidinya liren Bu teu gaul deui jeung nu barong. Tah eta kenapa? Karena anak mabrur dari kita lebih menyayangi dia walaupun salah jangan kau marahi kesalahan anak ngelamun budak hayang babari robah. Kartos Pak.
Kan urang budak salah teh dicarekan entong da budak lain hayang salah manehna keur nguji urang eta teh ujian teh luar biasa eta dikersakeun bunya budak teh geuningannya opat teh aya nu di imah wae anu tara di imah aya anu ciling cingcat kitu budak teh teh atuh kudu sarua kabehanana lieur ka urang ge sok geura ibu ngahulang budak opat kabeh di imah cing atuh keluar hiji begitu keluar kabehanana urang teh nah cing cari cing kan cek budak teh tadi teh cicing tapi ujian eta teh matak sim gunung sok ieu Pak ujian hebat dari istri dari anak itu akan mempola rezeki lamun budak mabrur rezekina ngagolontor terakhir apa suami yang menjalankan syariat itu adalah pintu rezeki artinya apa bejaan bisi bojo nyimpang bejaan bisi budak tara salat itu suami yang bertugas Pak ngarababari rezekina Ustad abdi teh sananaha teu maju wae hirup teh kade bisi aya naon bisi aya hal anu ngaganjel tinu eta kenapa karena 3 poin ini akan membuat tubtahu abwabu rezeki hadirin anu dimuliakeun ku Allah insyaallah mudah-mudahan dina enjing-enjing ieu Allah mukakeun panto-panto rezeki kang urang sadaya nya. Cing yakin Bu, kusim kuring diterangkeun ieu ngahaja kaitan sareng hitanan murang kalih insyaallah ieu janten panto rezeki kang urang sadayana. Ke insyaallah tepang di sanes waktos ieu mah poin pokok we supados ibu wangsul ti dieu aya bawaeun. Ibu cing soleh, budak cing mabrur, caroge cing taat kana syariat. Mangga tong diantosan bulan-bulan samingon ti ayeuna ge ku Allah dibuka-bukakeun geura panto rezekina sakitu we lah tong panjang teuing cekap 2,5 jam mun pan ti dieuna jam 7 ayeuna 2 jam tuh nya pan diitung eta teh perjalananana insyaallah nanti kita bertemu lagi karena saya jam 10 harus ke Majalaya mengisi acara lagi insyaallah ibu bapak cing sarehat sadayana nya cing barokah keluargana murang kalihna cing saroleh solehah engke ku Allah digampilkeun sagala rupi masalah urang paroni wilujeng cing gagentosan di ku Allah rezekina nya murang kalihna cing bageur ibuna cing sehat ke insyaallah tepang di engke mudah-mudahan aya nu hajat deui urang ka dieu deui sakitu Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.